kecap anu sagembengan lingga dwi murni contohna ajol-ajolan mun luwak liuk mah contoh dwi lingga dwi reka ieu aya deui gaber contoh trilingga urang lajengkeun ka kecap nu salajengan. Anu sabagean nyaeta dibagi dua nyaeta dwi purwa hiji deuna dwi mulia eta jong sesepak eta teh contoh dwi purwa mun sababaraha eta mah contoh dwi mulia. Hayu babarengan hafalkeun kecap rajekan eta teh rupa-rupa pangjembar basa Sunda.